Beda. Eh, boro-boro aing saperang ge teu boga. Bener. Nah, Pinjem dulu itu. aing teu boga. Naon? Miau, teu boga. Naon? Naik paeng boga. Naik ke paeng. Naik naik paeng. Kan kuat. Nah, pisan. Tuh anjing. Beg lah dah. Dompet aing nih kuat. Inang kieu. Kunci imah. Heeh. Aku kunci imah gede goblok. Mari boy kunci imah tinggal cok. Oh. Heeh. Ya, Ayo nama antar yuk aing. ke mana? Ka si Ari Naon? arek pinjem duit. Oh, pinjem duit. Heeh, aing teu gablek duit dah. Banyak di saya tuh. Data ke mana nya? Tuh gini kan. Satu, tidak satu. Itu motor saya. Kenapa tidak buka motor? Nah, wow. Jalan ah. Sat. Hei, ya beak tuh bos, motor bos. Oh, anjing beneran eta. Amat motor. Iya motor aku motor aing ieu. Iya motor saya sih tak. Merah tuh boga motor. Abah urang lah bos. Buset lagi bengkok. Karena kena nganjuk eta keneh. Itu lah mau motoran ah. Apa sih? Ayo lupa kan motoran. Ayo, Ala Valentino Rossi ya. Gas. Apa sih, Bang? Dek. Are. Woi. Stop. Eh buset. Siap karena di dinya. Woi, bantuan, aing keluar. Siap kenal di dinya. Bantuan, aing keluar. Bisa keluar. Tadi. Duh, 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 boy, bantuan, boy. Aduh, tuh tang itu tarik itu mah. Sia naonan di dinya, ha? Aing rek kumaha itu tuh, anjing bisa keluar dol. Rakut teuing ah. Ya Allah tuh bisa keluar. Bujurna lompatan. Lupakeun eh. Jor teuing Gula-gula sia. Sebutan sia. Kumpul gendang. Eh, mau mah geura kali itu. Itu astagfirullah. Ngomong-ngomong ya, aing geus cendolan ka dieu teh. Eta nanda si cendol minjem duit cenah. Heeh. Buset, minjem duit cenah. Aing teu boga duit tuh. Nya aya meureun ini aneh mah. Tuh. Ini Allah. Ada dahar aing dah. Allah. Ieu mah duit. Allah. Ai sia. Naonan? Sing ditampol ku aing. Nyawa apa tuh? Maaf, maaf. Ieu naon beuteung ha gambar kos kitu. Iya, anjir sare anu ngajailan. Saha? Saha? Nyaho. Eta mah kos kieu. Ayo bujangan dosa ke rumah. Eh, Anjing jiga Iron Man gobloknya. Sebenarnya tipis anjing. Nah, dari mana tuh duitna, Dek? Oh, anjing bukan duit pisan. Heh, geus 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 ah. Aing yang periboteng balik heula neng hayang dahar dah. Sekali tuh. Geus geus rek balik mah. Aing dahar lah nya ah, periboteng aing ah. Aduh, siapa orang ngopi we di imah aing ayo. Ayo. Duaan. Gua aing can ngopi dah di Ayo. isuk. Huh. Gaya kieu aing mah. Awe teh goblok teuing nya atuh ngacekan jalan goblok teh ah. Rusing aing ah geus kieu mah. Ngomongnya aing pakai motor pegang buat kali kana terjadi eta jalan teh goblok. Hah, hah. Ini ngomong si Opek lainnya. Eh, eh, eh. Tadi beri tadi dia. Pieu, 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 pieu. Aing asa wau geuning. Eh, si Opek lain sih nya. Oh, Pak Ustad. Geus ane mau ngomong Pak Ustad lah. Ah, heeh. Lain ih. Saya mah Ujang, lain Ustad deui. Terus. Geus diok di dia. Ngomong seharusnya ke mana? Diwariskeun. Laknat sih aing. Astagfirullahaladzim. Itu siapa? Tak ngomong-ngomong ka mana wae eta mau karek kadeuleu gini. Iya, iya ke Kalimantan. Jangan awewe. Aisi, aku jauh-jauh teuing atuh dengan awewe teh. Yo, Kalimantan mah awena geulis. Mana rontok. Ieu loba, Plek. Saya jauh teuing kan itu olok-olok duit. Resep sih nya. Aing ka ditu numpak pesawat. Jadi itu aing di tengah-tengah pesawat, digerogotan beurit. Sia banyak teuing atuh kok. Kali sia. Aing untung tai eueuh Untung sia mah sia, wae. Untung jalu aing teu beunang. Eh, mun beunang ya aing moal bisa. Bacot. Ya ngomong-ngomong ya, soib sia nu jadi ka mana aing tara nempo sarua ya. Nah, aing kalau turun di kapal teh buyar. Jelema. Iya. Aing mah tara nareuleuh kitu aing nya. Aing mah meuni kuat. Kita tuh nonton budak aing nya. Nyawa mah ikut bae ditonton apa. Kela kela. Sia geus rapi bos kieu rek ka mana? Aing niatna mah rek nganjang plek yo. Browning aing mah motor pega. Tetangkur kawe teh embungan plek goblok-goblok teuing nya. Botaran itu awe kos kitu. Heuh, ku aing kudu sakit online tah nu kos kitu awe teh goblok teh. Gas beuleun anjing. Aing geus itu kan apa ieu lah beli motor KLX aing lah. Rungsing anjing pakai motor kos kieu aing dihina wae anjing. Geus plek ah. Enak milu jeung aing yuk. Kemana? Urang ka imah aing urang ngopi. Ayo siap. Yang penting urang milu ka tongkrongan aing biasa, tongkrongan biasa, urang ngopi. Oh, iya. Ah ya. Ya.